qad taqalluba wajhika fis samai falan walliyannaka qiblatan tarda qad naro nyata ningal Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh sering ningal fis samai ka langit anu mana aya harapan. Kangjeng Nabi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Naon harapan Kangjeng Nabi ka Allah? Nyaeta harapan nuwalianna ka kiblatang tardoha. Sabab Kangjeng Nabi ngagaduhan kahoyong, ngagaduhan karesep. Naon karesep sareng kahoyong Kangjeng Nabi? Harapan karesep sareng kahoyong Kangjeng Nabi, kiblat dipindahkeun ti Baitul Muqaddas atanapi ti Palestin, hoyong dipadebkeun ka Ka'bah anu mana Ka'bah teh ayana di Masjidil Haram. Sabab Ka'bah itu biwadin. Memang dina Ka'bah itu aya glegokan. Jadi anu pangpayuna ngadamel Ka'bah saha? Allah. Ngan ku Allah dipasihan wahyu, dipasihan terang saha Nabi Ibrahim bahwa eta tempat teh pikeun kiblatna sakabeh makhluk. Maka ku Nabi Ibrahim dikumaha dibangun. Bahkan ti Nabi zaman Nabi Adam alaihissalam oge ku Allah parantos diisyarahan bahwa di hiji tempat upami ayeuna mah Masjidil Haram atanapi Mekah aya legokan. Tah legokan eta teh namina naon? Ka'bah. Teras ku Nabi Ibrahim dikumaha? Dibangun. Sareng Nabi Ismail alaihis salam. Mata Ka'bah mah milik Gusti Allah. Ketika Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah, tapi ku Allah dijaga. Bahkan Abdul Muthalib sebagai juru kunci Ka'bah datang awalna ka Raja Abraha. Sabab 100 ontakna Abdul Muthalib dibawa ku Raja Abraha. Memang itu Abdul Muthalib bukan orang biasa. Dia itu adalah tokoh yang sangat disegani. Sumping ka Raja Abraha, Raja Abraha denga hormat ka Abdul Muthalib. Tuantuneun anjeuna calik di singgasana karajaana atanapi di kursi karajaana. Ngalamun teh mah ayeuna Raja Abraha calik sareng Abdul Muthalib, sieun disangka deui berarti sederajat cenah Raja Abraha teh jeung Abdul Muthalib. Akhirna ngobrolna Raja Abraha jeung Abdul Muthalib, ngobrolna bari narangtung. Kartos teu? Supaya henteu katingali gitu. Raja Abraha ngahormat ke Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ge emmung ayeuna kudu diuk di handap. Itu adalah tokoh ti baheula. Ya. Kagengsian ti baheula memang geus aya. Kumaha ari ceuk Raja Abraha kuring rek ngahancurkeun Ka'bah. Naon alasan jeung tujuanna Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah? Sabab Raja Abraha ngarasakeun kesel jelema-jelema daratan ka Ka'bah. Tapi lain tujuan rek salat, da can diutusna Nabi, can diparentah salat. Tujuan akur ibadah kana naon? Berhala, sabab patung-patung tapekong berhala lata uja disimpan di hureun Ka'bah. Raja Abraha ngerasa kesel.
ari tempat ibadah manehanana eueuh anu naon daratang, ari ka Ka'bah daratang. Jadi Raja Abraha teh ngarasakeun kesel. Kaduana walaupun ayeuna orang kafir Quraisy can iman ka Kangjeng Nabi, maranehanana ngajaga ditinggal nenek moyangna. Nyeta ditinggal Nabi Ibrahim. Cek Abdul Muthalib, hegae wahai Raja Abraha, anjeun erek ngahancurkeun naon? Ka'bah. Ngan kadiekeun onta kuring anu 100 anu ditawan ku anjeun. Eta Raja Abraha ge ngarasakeun aneh. Kunaon ieu tokoh gegeden ayeuna Mas Ka'bah atanapi Masjidil Haram ngahegaekeun kudu ngahancurkeun naon? Ka'bah. Tarakah menta kana onta anu 100 onta. Cek Abdul Muthalib, ari onta mah milik kuring. Ari Ka'bah mah aya nu ngamiliki nya Allah. Pasti bakal dijaga eta Ka'bah teh kusaha? Ku Allah. Mangga ku anjeun rek dihancurkeun rek diruksakeun mah da aya nu ngamilikna. Pasti lamun anjeun ngahancurkeun ngaruksakeun Ka'bah, otomatis eta Ka'bah teh bakal aya nu ngalindungina. Bahkan anu ngaruksak kana Ka'bah wayahna wayahdi wayahtuma wayahtum bakal disiksa ku nu ngamilikna. Nyaeta Gusti Allah. Nya akhirna ketika ayeuna Raja Abraha jeung pasukan gajahna rek ngahancurkeun naon? Ka'bah, Abdul Muthalib mah nanya naik ka gunung jeung keluargana. Tujuan naon? Rek ningalikeun cih. Kumaha kira-kira jalma anu rek ngahancurkeun Ka'bah bakal dibalas ku Allah, bakal dihancurkeun ku Allah. Urang nonton we, urang mah urang menyaksikan jalmi anu rek ngahancurkeun Ka'bah. Bahkan eta jalma teh bakal dihancurkeun ku nu ngagaduhan naon? Ka'bah. Akhirna kumaha? Abdul Muthalib naik ka gunung jeung keluargina. Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah, tapi Allah ngutus ayeuna manuk ababil anu diterangkeun dina surat Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Akhirna Allah ngutus manuk ababil anu mana eta manuk ababil teh jumlahna sangat seueur, nyandak batu anu dicepeng ku manuk ababil, bahkan eta batu teh dicandakna tina narakana Allah Subhanahu wa taala, dialungkeun dibaledokeun ka mana? Ka Raja Abraha jeung balad tentarana, bahkan gajahna ge alancur. Itu nandakeun naon? Nandakeun Ka'bah adalah milik Allah, pasti bakal dijaga ku Gusti Allah. Teu jauh benten sapertoskeun agama Islam. Agama Islam ini adalah milik Allah. Maka pasti al-Islamu ya'lu wala yu'la alaihi. Islam bakal semakin tinggi jeung semakin luhur. Walaupun seueur jalmi-jalmi anu ngahancurkeun ka Islam, ngaruksak ka Islam, ngagogoreng Islam, tapi Islam adalah milik Allah, pastina Islam dijaga ku Gusti Allah. Matak Islam mah tos aya jaminan ti saha? Ti Allah. Nu teu aya jaminan mah jalmi anu nyicingan atanapi jalmi anu beragama Islam. Jalmi nata urang teu aya jaminan ti Allah mah. Dalam arti kumaha? Kaislaman urang mungkin ku Allah dikumaha? Dicabut dengan seketika. Mungkin deui aya jalma kafir bolokotan tapi langsung ku Allah dibere kaislaman jeung keimanan. Contoh saha? Sayyidina Umar bin Khattab. Langsung ku Allah dibere keimanan jeung kaislaman, akhirna jadi iman Islam anu kuat. Satengahna jelema lamun ditimbang jeung keimanan Sayyidina Umar, berat keneh keimanan Sayyidina Umar. Kumaha cenah Sayyidina Abu Bakar? Saya Abu Bakar mah sakabeh umat Rasul lamun ditimbang jeung iman Abu Bakar, berat keneh iman Abu Bakar.
itu gampang ku Allah dibere naon keimanan jeung kaislaman. Matak dina doana nage Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Gampang pikeun Allah mah. Matak urang sebagai jelema ulah sombong jeung takabur. Kasolehan bisa ku Allah dibikeun tong leutik hate lamun urang hayang soleh, pasti Allah bakal mikeun ka urang kasolehan ilmu manfaat kabeungharan. Nya kitu deui Allah oge gampang nyabut kasolehan hiji jalmi atanapi kabeungharan hiji jalmi atanapi kagagahan kakuatan hiji jalmi. Aya ulama besar turun gunung seven bekal. Tuluy aya preman erek tobat erek manggihan ulama besar. Penak di jalan ngan kabeneran jalanna jalan satap pak otomatis kudu aya nu ngelehan. Sabab lamun aya nu ngelehan pasti tabrak. Kan nu ngelehan saha preman anu tara salat tukang maksiat tukang babok tukang torok tapi ari ulama besar mu ngelehan bahkan dina hatena boga rasa kuring leuwih mulia daripada eta saha preman. Ari preman dina hatena boga rasa kuring jelema hina tukang maksiat itu mah jelema mulia kuring rek ngelehan tina ieu jalan akhirna ngener kagigir kasolokan preman. Ari ulama besar eta naon lompang tuluy bari takabur. Akhirna kumaha gara-gara hatena takabur eta ulama besar bahkan cicing nage di gunung pada malah nage peuting salat beurang puasa ibadah tuluy. Ari preman tara salat sa rokaat acan tapi tujuan rek tobat akhirna ku Allah keimanan kaislamana dipindahkeun. Ulama besar jadi tukang maksiat, preman jadi tukang taat, tukang ibadah ke Allah. Gampang Allah masihan taufik hidayah ka hiji jelema jeung gampang pikeun Allah nyabut taufik sareng hidayah di hiji jalmi. Hartos teu? Dalam arti lamun urang ku Allah ditakdirkeun jadi jalmi anu rajin, pinter, rajin ibadahna, rajin ngajina, kade jaga hate, ulah sombong jeung takabur sabab sadayana ge pamasihan Gusti Allah. Kadua, jalmi anu tukang maksiat ulah leutik hate panghampura Allah leuwih gede walaupun urang dosa loba asa urang daek tobat mungkin ku Allah urang dipaparin taufik sareng hidayah. Jadi menyikapi takdir Allah anu dibikeun ka urang lamun dibere nikmat ku Allah buru-buru ucapkeun alhamdulillah tegasna syukuran ka Gusti Allah. Upami urang ayeuna ditakdirkeun ku Allah jadi jalma tukang maksiat buru-buru istighfaran jeung yakin rahmat Allah hampura Allah al-ghafarna Allah langkung ageng daripada dosa urang. Kartos teu? Tah kitu kisah jeung riwayatna ayana naon Ka'bah rek dihancurkeun ku saha ku Raja Abraha. Matak pas harita Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah pas Rasul naon lahir di lamian we lahirna Rasul teh tahu naon gajah. Pedah Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah numpak kendaraan gajah. Meureun lamun baheula numpak kendaraan motor Mio Yamaha Honda Avanza meureun tahun Avanza tahun Yamaha, tahun Honda, tahun Pajero, tahun Fortuner, tahun Kapak. Lamun nganggo kendaraan kos ayeuna kan kulantaran kendaraan naon nganggo gajah maka dinamian tahu naon gajah. Da biasa urang oge geuning nganamian kampung osok nganamianana teh kana sesuatu anu naon populer atanapi anu luar biasa di eta naon deta kampung seperti Cibembem beda ayat buah naon buah limus bem gitu kan namian we Cimbembem. Pasir angin beda aya naon aya angin namian we kampung pasir angin. Itunya urang misalnya lahir di jalan teu kaburu kabawa ka dokter atanapi ka bidan lahirna di jalan ngaranan we torik. Nah, namina apa? Naon sabab nama ke dinamian torik? Sabab lahirna di naon? Di jalan. Ari torik teh hartosna naon? Jalan. So kayak gitu nanya. Lahir bulan Agustus, namian we si Agus. Nya. Lahir ayeuna bulan Februari, namian we si Febri atanapi
Febrianti. Terus tuh. So kayak gitu kan? Lahir bulan Ramadan namian Romdon. Ramdan, gitu kan? So kayak gitu harus tuh. Lahir we ayeuna bulan Sya'ban dinamian we Muhammad Sya'ban. Biasa dina janten naon? Nami. Lahir we bulan Hafid dinamian we Dul Qodah atawa Singpit. Itu dinamian. Jadi so kayak gitu nah. Tah Rasul teh mika resep mika cinta. Bahkan nyongsrong dina manahna kiblat hoyong dibalikeun ka mana? Kakak bahkan asana kiblat teh ka mana? Baitul Muqaddas atanapi anu aya di kota Palestina anu dijaga anu dijajah ku saha ayeuna teh? Ku Israel laknatullah alaihi. Leres teu? Tapi urang teu kudu riweuh da aya nu Baitul Muqaddas anu Allah, Masjidil Aqsa anu Allah, Masjidil Haram anu Allah, Ka'bah anu Allah, tong sieun. Kartos teu, da aya anu ngamilikina. Bahkan ku Allah geus dijanjikeun Ka'bah bisa ruksakna ku urang habsi. Gitu kan? Tak urang mah tong sieun, da aya anu ngamilikina. Sesuatu anu ngamiliki Allah, urang tong sieun, tong riweuh. Maka pasrahkeun we ka saha? Allah. Masjid nu Allah, pesantren anu Allah. Lamun aya jalmi erek ngahancurkeun ngaruksak masjid jeung pesantren, maka Allah nu bakal ngaruksakna deui. Oge, kartos teu? Kartos teu? Tanah wakaf anu Allah. Sabab ari tanah wakaf mah geus dikabus di Allah. Lamun aya jelema anu karuksak, maka ku Allah bakal dikumahanna oge. Diruksakna oge, dihancurkeunana oge. Tong riweuh. Hartos teu? Anu kudu riweuh mah ngajaga keimanan urang, kumaha carana iman urang supaya tetap, supaya kuat, supaya urang iman kabawa maut. Maka tidinya ku Allah dipadepkeun, dipengkolkeun kiblat ka mana? Ka Ka'bah. Matak salat jalmi kudu madep ka mana? Ka'bah atanapi kiblat. Lamun di luar Masjidil Haram. Bahkan lamun urang salat dada teu madep ka kiblat, teu sah naonna salatna. Urang keur salat gitunya aya nu nyurungkeun dikaten mengko dada urang, maka teu sah naonna salatna sabab mengko tina naon? Kiblat. Kumaha cenah lamun urang salat di luhur di kapal, dina kapal urang salat biasa. Maka nganggo padomi ka mana kiblatna? Kan ari kiblat mah ti handap dugi ka luhur, dugi ka angkasa. Sok sanajan urang ayeuna misalna urang ka bulan. Nya, urang ka bulan nganyang gitu silaturahim ka bulan. Biasa salat di bulan, da ari kiblat mah ti handap dugi ka mana? Dugi ka luhur. Biasa. Hartos teu? Terkecuali anu salatna di mana? Di Masjidil Haram. Eta mah pahareup-hareup ge teu naon, asa madep ka mana? Ka Ka'bah. Ngan dengan catatan lain hartina urang ibadah ka mana? Ka Ka'bah. Ka'bah itu adalah suatu apa? Simbol bahwa urang teh ibadah teh madepna ka mana? Ka Ka'bah. Ngan lain hartosna ibadah ka mana? Ka Ka'bah. Ibadah mah ka Gusti Allah. Ngan madep simbol madepna ka mana? Ka Ka'bah. Matak di Ka'bah ada barang apa? Barang surga. Anu dinamian naon? Hajar Aswad. Ta eta Hajar Aswad teh di surga, batu surga. Tak lamun jalma anu nyium pernah nyium hajar naon? Aswad, maka eta jalma teh badana diharamkeun asup ka neraka. Tak mudah-mudahan orang dikeresakeun tiasa nyium atanapi ngecup hajar aswad tegesna dirizkian ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Hajar aswad teh asalna mah teu aswad teu hideung, asalna mah
bodas warna teh da buguna lagi barang naon surga ngan kulantaran ayeuna diciuman ku orang kafir ku orang munafik ku jalma-jalma anu dosa jadi we naon hideung dinamian we hajar naon aswad berarti asal nama hajar abyad hajar anu bodas batu anu bodas kulantaran ayeuna dicium ku jalma tukang doraka jadi we dinamian hajar naon hajar aswad. Wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna jalmi-jalmi anu dibere kitab oge sapertoskeun orang Yahudi orang Nasrani bahkan narimakeun Allah bener mir rabbihim anu mana orang Yahudi jeung orang Nasrani lima pikutub minati nabi lama kataba ditulis bahkan dina kitab Taurat dina kitab Injil sifatan Kangjeng Nabi bahkan Kangjeng Nabi nyuhunkeun ka Allah supaya kiblat dibalikeun ti Masjidil Haram atau ti Masjidil Aqsa atanapi Baitul Muqaddas ka mana? Ka Masjidil Haram atanapi ka Ka'bah itu sudah tercatat ayat catatanna dina kitab Injil jeung Taurat. Ngan pedah ku orang-orang Yahudi jeung Nasrani anu mana dina kitab-kitabna aya salambar disumputkeun bahkan dilaan bahkan dipetian sifatana saha teh Kangjeng Nabi salambar kitab dina kitab Taurat jeung Injil anu mertelakeun sifatan Kangjeng Nabi dilaan diasupkeun kana peti disumputkeun bahkan aya hiji jelema pas ayeuna ngantunkeun bapakna ningali peti anu mana eta ceuk bapakna peti nate ulah dikumaha dibuka tapi penasaran pas maot bapana dibuka dibongkar eta peti teh pas dibongkar aya kertas salembar anu mana isina kertas anu salembar eta teh mertelakeun sifatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jantan Kangjeng Nabi mah dina kitab Taurat Injil bahkan dina kitab Jabur ge tos dicarioskeun sifatan-sifatana pada malan naon wae sifatnya ahna sifat ilim sifat sobarna diterangkeun ngan orang Yahudi teu narimakeun bahwa bakal turun ayeuna nabi anu mana eta nabi teh lain turunan Bani Israil kan Kangjeng Nabi mah turunan orang Quraisy anu ti dituna ti Nabi Ismail sementara para nabi seseueurna turunan Nabi Ishak teh itu kan putra Nabi Ibrahim, Nabi Ishak dikakeun Nabi Yakub, turunan Yahuda dikakeun seueur para nabi, termasuk Nabi Yusuf. Nabi Musa itu kan Bani Israil. Sementara di Kangjeng Nabi mati, Nabi Ismail di orang Quraisy teu narimakeun bahkan bahwa aya nabi akhir zaman turunan ti saha? Orang Quraisy. Akhirna sifatan Kangjeng Nabi anu ditertulis dina kitab Taurat jeung kitab Injil disumputkeun di petian dibuka ternyata sifatan Kangjeng Nabi ku eta jelema teh dipapai tujuan rek naon rek milarian jalmi anu ngagaduhan sifat tertulis dina kitab Taurat jeung Injil anu namina Muhammad atanapi namina Ahmad. Itu kehebatan luar biasa na Kangjeng Nabi. Kata Kangjeng Nabi mah pantas ku Nabi Adam ge didamel tawasul. Ketika Nabi Adam ngadoa ka Allah, hoyong dihampura dosana ku Allah, inni natawassalu bismi Muhammad. Ya Allah, abdi tawasul, dosa abdi hoyong dihampunten ku Gusti ku Nabi Muhammad. Cek Allah nah Adam anjeun terang kana Nabi Muhammad, sabab abdi terang ningal dina tihang aras Allah, ningal dina panto surgana Allah tertulis ismi Muhammad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tepati-pati Nabi Muhammad dicantumkan berarti nandakeun Kangjeng Nabi itu Muhammad itu adalah orang yang istimewa dan luar biasa dan mulia. Tak dina waktu adan Nabi Muhammad disebut wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dina salat pasti orang nyebat Muhammad. Leres teu? Dina ngadoa ge lamun teu ngucapkeun shalawat ka Kangjeng Nabi maka teu sah bakal moal ditarima naonna doana. Salat teu nyebatkeun Nabi Muhammad moal ditarima naonna salatna. Itu istimewana Nabi Muhammad.
Tak bersyukur orang sebagai umat akhir zaman ngagaduhan nabi anu istimewa jeung mulia yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ya'lamuna annahu arapaleun orang nahu Yahudi jeung Nasrani oge. Ngan kumanehanana teu diakui teu narimakeun. Itu adalah kesombongan Bani Israil. Al-haq mir rabbihim wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Padahal Allah uninga, Allah muapoho. Bahkan innallaha alimun bidatis sudur. Allah uninga. Naon anu dilakukan ke orang Yahudi, naon anu dilakukan ke orang Nasrani, ku Allah kumaha? Kauninga. Mataku Allah dibukakeun. Laresna sakumaha Quran dihina, baginda Nabi Muhammad dihina, tetap ku Allah dijaga, nu ngahina nage langsung dihinakeun ku saha? Ku Allah. Sabab Allah uninga kajalmi anu cinta bener-bener ka Kangjeng Nabi. Kaduana Allah uninga kajalmi anu teu cinta ka Kangjeng Nabi, bahkan ngahina. Ku Allah bakal dikumahakeun, dihinakeun. Bahkan aya hiji jelema ngahina ka Kangjeng Nabi, tuluy dibunuh eta jalma anu ngahina teh jalmi anu ngabunuhna padahal jalmi biasa, tapi anjeunna tertanam rasa cinta ka Kangjeng Nabi. Akhirnya dibunuh deui, tapi pas mautna dianterkeun jenazahna ku ribuan jalmi. Nandakeun naon? Nandakeun bahwa Allah ngamuliakeun ka jalmi anu geus ngamuliakeun ka Kangjeng Nabi. Allah bakal ngamuliakeun ka jalmi anu geus ngaistimewakeun kana dauhan Kangjeng Nabi ilmu Quran jeung ilmu hadis. Kartos teu? Tak hati-hati ya dina berkata, terutama kata kotor ka Kangjeng Nabi. Hati-hati karena kitabnya nyata Al-Quran. Karena Quran dan baginda Nabi itu adalah makhluk Allah yang Allah jamin akan jaga sampai hari kiamat. Bahkan nanti di akhirat kita semua akan mencari yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak sunnah lamun urang boga keluarga, boga adi, boga lanceuk, salah sahijina budak pamegetna usahakeun sunnah dinamian ku nami diawali ku Muhammad. Bahkan jalmi anu ngagaduhan nami Muhammad kade kudu dijaga sabab mulia jeung istimewa. Hartos teu? Tak usahakeun lamun urang rek nami naon we kareupna namanya ngan usahakeun mimitina alusna aya diawali ku Muhammad ngan kade ulah ngerakeun nami di kalakuan kudu sae. Hartos teu? Wallahu bighafilin amma ya'malun. Bitai ayyuhal mu'minun. Hei jalmi mukmin min imtisali amrihi, tina nurut kana parentah Allah. Ai Yahudi mikari ambil kiblat. Bahkan orang Yahudi oge memang inkar kana dipadepkeun naon? Kiblat. Walaupun dina hatena mah mengakui sabab tertulis dina kitab naon? Toret jeung Injil. Bayangkeun kieu nya. Ari dina hate mengakui da puguh dina kitab Toret jeung Injilna tertulis bahwa kiblat bakal dipadepkeun ka Masjidil Haram atanapi ka Ka'bah tina Baitul Muqaddas atanapi ti Masjidil Aqsa. Hate mah narima da tertulis dina naon? Kitab-kitabna Injil jeung kitab Taurat. Tapi dohir gengsi narimakeun. Itu watak orang saha? Yahudi. Naudzubillah urang sapertikeun gitu. Urang teh narima ieu teh bener. Ayana pengajian di pasantren, tapi gengsi. Bahkan sok ngagogoreng. Eta jalema watak akur sapertikeun Yahudi. Yeuk pelajaran keur urang. Lamun ceuk dina Quran bener, ceuk hate bener, maka tarimakeun. Ulah gengsi narima ku dohir. Dohir oge kudu bener-bener narimakeun. Nu hak mah bener-bener tarimakeun. Ulah jadi jalma anu munafik. Sabab fi asfali safilin, tempat jalma anu munafik ku Allah dina narakana Allah ge panghandapna naraka. Tak usahakeun lamun hate ceuk hate bener, ceuk Quran bener, dohir ge kudu narimakeun naon? Bener. Ulah gengsi. Sabab sifat gengsi itu akan menimbulkan kehancuran. Ya, benar tuh. Gengsi mah bener, hancur. Batur ibadah kula urang mah gengsi, geus kagok ayeuna teu ngewa, ayeuna teu ibadah. Tuh kan cilaka sorangan. Benar teu?
Matak rek keluar ti sahawai datang ti sahawai lamun bener mah tarima ke ulah seperti orang Yahudi. Orang Yahudi mah ku sabab kehalangan dohirna gengsi era maka teu narima. Abu Jahal jeung Abu Lahab oge hatena mah mengakui bahwa Rasul itu benar. Da emang Rasul mah teu pernah naon, bohong. Tapi kulantaran gengsi nurut ka Kanjeng Nabi akhirna teu naon, teu nuturkeun bahkan teu iman. Tak ulah jadi jalma anu gengsi, sabab sifat gengsi itu adalah sifat Abu Jahal, Abu Lahab, bahkan sifat gengsi itu adalah sifatnya orang-orang kafir Yahudi dan kafir Nasrani. Ayo pelajaran ke urang, Allah masih hantrang syariat urang ngaos dina wengi ayeuna, hakikatna ku Allah bahwa cek Allah bah Kangjeng Nabi ku Allah dicumponan kahoyongna. Kahoyong Kangjeng Nabi itu adalah Ka'bah ataupun kiblat dijadikan Ka'bah itu Masjidil Haram ataupun Ka'bah yang ada di Masjidil Haram itu dijadikan apa? Kiblat. Itu emang Rasul resep kana naon? Ka'bah. Karena Ka'bah itu adalah buatan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, pelajaran bagi kita, sesuatu yang menjadi milik Allah itu pasti akan dijaga oleh siapa? Oleh Allah. Maka kita yang harus menjaga keimanan. Karena sesuatu yang Allah jamin itu pasti Allah jaga. Yang tidak ada jaminan itu adalah keimanan kita. Tapi keimanan kita bisa dijaga oleh Allah kalau kita mau menjaganya. Dengan cara kita memperkuat keimanan, mudah-mudahan keimanan kita sampai terbawa mati. Yang ketiga, orang Yahudi itu sudah mengetahui dalam kitab Taurat dan kitab Injilnya bahwa Rasul itu adalah yang sangat sidik, amanah, tabligh dan patonah. Bahkan Rasul itu adalah Rasul dan Nabi yang akan meminta kepada Allah supaya Ka'bah dijadikan kiblat dari Baitul Muqaddas ataupun dari Palestina ke Masjidil Haram ataupun ke Ka'bah. Sudah mengetahui orang Yahudi dan Nasrani, bahkan tercatat dalam kitab Taurat dan Injil. Tetapi kenapa mereka tidak menerimanya? Karena mereka itu sombong dan gengsi. Padahal Allah mengetahui apa yang mereka iktikadkan ataupun yakinkan ataupun lakukan. Maka yang akan menghancurkan orang Yahudi dan orang Nasrani itu bukan umat Islam, tetapi langsung Allah Subhanahu wa taala. Hartos teu? Hartos teu? Jadi orang sebagai umat Islam jaga keislaman orang. Hartos teu? Tapi memang aya hukum fikih ke orang. Lamun orang mampu amar ma'ruf nahi munkar, wajib amar ma'ruf nahi munkar. Lamun kira-kira teu mampu, minimal inkar dina naon? Hate. Ngan pedah lamun inkar dina hate mah wadalika adapul iman. Hartos teu? Urang mampu misalnya dihareupeun urang aya kamunkaran mampu ngalarang, wajib ngalarang. Ngalamun teh mah teu mampu ngalarang inkar dina hate. Atanapi urang bergaul jeung jalma tukang maksiat teu naon, asa urang bisa mawa tukang maksiat jadi tukang taat. Tapi lamun sakira-kira urang justru karakah kabawa naon? Maksiat, kade urang ulah ngadeukeutan tukang maksiat. Kira-kira urang kabawa ngahiji jeung nu kadul. Tujuan erek ngajak supaya naon? Geto. Akhirna karakah urang kabawa naon? Kadul, geus tong dideuketan nu kitu mah. Kartos teu? Ngahijina jeung jama anu geto ngaji supaya urang kabawa naon? Geto. Jadi jalma mah kumaha ngahijina. Aya istilah ngahiji jeung tukang minyak bakal sengit, ngahiji jeung tukang ngangon domba bakal bau naon? Domba. Gitu kan? Ngahiji jeung kiai jeung ajengan bisa wae urang bahkan lamun penampilan seperti kiai jeung ajengan disangka kiai jeung atau anapi naon? Ajengan, bener teu? Ngahiji jeung tukang maksiat maka disangka urang ge tukang naon? Tukang maksiat. Mata urang riungan ieu teh ngahaja urang supaya bener-bener tiasa ngahiji jeung jalma-jalma anu daraek naon? Ngaji supaya urang ke bisa ngaji jeung kabawa soleh atanapi soleh. Tok baca di ayat nasarang. A'udzubillahi minasy